bagus wae lah rujit. Kayang mah tuh sportif, eta teh hari aing ku aing geus mineng di apelan ku sia di apelannya. Aing teu narima anjing. Tong main dorong atuh nyeli dada sih teh. Hei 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 cumikir atuh sia depan itu di kota. Ye. Tong disarua kenjing di leuweung atuh. Sia mah lemutan teh mun di leuweung keneh. Bangsat mah sia. Tong ngeributkeun masalah sepele kitu geura. Hah? Tolol sia mah. Pan sia teh kemar. Kemar tere. Sok, enak mah, pelukan. Hayo pelukan. Oh, sok tangura pelukan. Ampura. Oh, akan daya. Ampura aja. Oh, sos. Wah, kono datang minuman teh bari, ha? Pan uce herang, goblok. Lebok. Wah, ari saran ti urang mah. Kajenti langsung teh hangken ke imahna lah. Ungkapkan ta perasaan uak teh. Tong dipendem wae gitu atuh. Lain teh hayang, eh. Tapi eta pan si betok nian ingin tilai. Lah dengit teu ieu tuh. Tong cieun ku tihul wa. Karyo. Karyo. Hey, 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 naon itu? Ayo, ayo. Ye, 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 ye. Ih, kecedok, kecedok kita naon itu? Ya, ya naon ieu teh? Punten-punten we atuh sia teh asup teh mah batur teh. Hey. Kunaon mun ngangap begu ka dewek teh, ha? Antep dak lah. Atuh lain moro sia teh ieu teh. Ari sia ka mana we Karyo? Umi gering. Teh Milda. Ih, piraku. Gering naon sih teh ulung? Mabok supa Umi teh euy. Mikir atuh sia teh mikir. Hah, kunaon make nyalakeun dewek? Atuhnya pasti sia. Pan sia lin. Anu harita mawa supa. Supa tai sapi eta teh sia teh ha. Habereskeun lah era ku tetangga, Gandeng. Kumaha atuh Umi sakalor? Duh deka, udah deka sebenarnya teh nyaho, sugan teh teh suung rampak, eh. Beres sih sareatan. Naon ieu teh? Naon? Geus tong nyoba bedil. Hayu. Hayu balik. Hayu balik. Naon sih teh? Hayu. Hayu balik. Karunya Umi, karunya. Hayu balik burukeun, karunya Umi utah ngising sagala. Ih, geulap bae dianggap kotoran. Kuat hinya. Anjing. Anjing, kuat tengah hina ka dewek sia. Oh, ilung. Kokot sia mah pan najis, kemon.